warahmatullahi wabarakatuh. Asupna agama Yahudi ka Jazirah Arab. Laksanakan wae naon anu dipikahyan kurahayat anjeun. Kami doaan insyaallah baris ngadua ka Allah Subhanahu wa taala supaya ditangtayungan jeung dipangnunjukeun mana sabenerna jalan anu bener anu kudu disorang. Lamun kitu kasanggupan anjeun duaan taya bayana ari pimpinan anu nyembah barhala kumaha kasanggupanana cing kami hayang ngadenge. Kami minyangka wawakya ti pimpinan anu nyembah seuneu jeung nyembah barhala sanggup pikeun sumpah hareupeun seuneu rak laksanakeun. Kami yakin Dewa seuneu baris ngajaga jeung ngariksa. Saenggeus Raja Taban As'ad nanya raga katineung ka dua belah pihakan pok bae Raja Taban As'ad mungkas eta gempungan. Kiwari sagala kaputusan geus cindak ku ayana kitu hayu urang sakabeh miang ka gudang seuneu pikeun nyakseni anu mana pihak anu bener supaya ka urang jadi hiji kayakinan anu maneh dina ati. Harita keneh pangeusi Balai Sawala bubar ka taburan. Barijeng ngalet ngengkeuy ngabandaleut ngemat-ngemat nyetang pinang muru ka gudang seuneu anu aya sakaleureun kota Yaman. Bene kabuyutan ditabeuh di alun-alun mangrupakeun hiji tangara pikeun masyarakat Yaman supaya riung mungpulung di gudang seuneu. Teu lila antarana di hareupeun gudang seuneu geus ngagimbung jalma rebu-rebu pikeun nyakseni kana lumangsungna sumpah dua belah pihak panita. Katingali Raja Taban As'ad geus mimiti naek ka papanggungan tempat anu biasa sok dipake biantara samemeh ngalakukeun sumpah pangadilan. Pok Taban As'ad mimitian biantara regepkeun pikeun sakabeh rahayat nagri Yaman. Dina poe ieu baris diayakeun sumpah naliti pihak mana anu bener jeung pihak mana anu salah. Hal ieu dilaksanakeun dumasar kana usulan wawakil ti masyarakat anu tadi ngilu gempungan kulantaran gempungan tinemu jalan buntu nya ieu sumpah anu diusulkeun ku wawakil masyarakat sarta ieu sumpah geus disatujuan ku dua belah pihakan. Hayu urang regepkeun nu mana anu bener jeung nu mana anu salah saupama dina jero ieu sumpah panita Yahudi anu leuwih ti heula direrab ku seuneu maka sakabeh rakyat Yaman teu kudu pindah agama, tapi sabalikna saupama pamimpin anu nyembah barhala jeung anu nyembah seuneu leuwih ti heula karerab kabeh rakyat Yaman poe ieu keneh kudu pindah ka agama Yahudi. Ngan sakitu ti kami salaku raja di Yaman hayu ayeuna urang sakseni lumangsungna sumpah. Kabeh jelema anu aya di dinya sulak amal-amalan masing-masing dina hatena ngarasa seseblakan jeung pinuh pananya nah anu mana anu bener nah anu mana anu salah. Kaayaan di dinya panas anu taya papadana padahal gudang seuneu pantona can dibuka.
saur sakao saupamana panto gudang seuneu dibuka seuneuna tangtu langsung ngahebos keluar ngarerab naon wae anu aya di hareupeun panto tekung silila juru kunci gudang seuneu geus ngalengkah nyamperkeun ka hareupeun panto gudang seuneu dua pihak wanita geus nangtung pas di hareupeun lawang gudang seuneu anu baris dibuka ku juru kunci. Masing-masing pihak katingali menekung mantengkeun rasa jeung fikir nandada kasesembahan maranehna pikeun ditang tayungan kulen taban eta seuneu ngaguruhna seuneu di jero gudang estuning mata ketir jalma anu borangan awor jeung ngaguruhna jalma-jalma anu pating kacowis nyaritakeun eta kaayaan tukung silila kolotra geret panto besi anu sagedena mimiti dibuka tulakna sarta ditarik di sabaraha jalma dipimpin ku juru kunci sageus panto muka gebos lentaban seuneu anu kacida gedena lentab keluar di eta gudang seuneu estuning matakeun kaayaan jerit jalma-jalma anu nyakseni di dinya sing cerit ningali kaayaan seuneu anu kacida ngagugudag pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar harita seuneu ngalentab kalean gancang pisan ka panita anu biasa nyembah seuneu jeung nyembah barhala bari lumpat eta dua panita ngakuak diceritan tapi karek oge 10 lengkah dua panita eta lumpat jeung gulang-gulang ngagajleng di tempatna ngarjengan dua panita Hulok udah makanya lompat segala kumaha ieu teh kapan keur dilakonan sumpah nah anjeun berlompat kaula ngasakeun ku aya daerah sini tapi pan ieu kayana keur sumpah coba anjeun balik deui lamun henteu hukuman ti ratu tangtu tumiba ka anjeun ampun teu bisa ayo ini teh ulang-ulang ngarjengan dua panita menyembah seuneu jeung nyembah barhala dikenang deui di tempat anu tadi sakali deui sumpah baris dilakukeun tekung silila geret deui panto dibuka seuneu anu leuwih gede lentap kedua eta panita anu antuk dua panita eta geus teu bisa lumpat rengek saharita kapuleum ku seuneu anu sok biasa disembah ku maraneh sedengkeun di pihak lain wanita Yahudi masih keneh sidakep sineku tunggal menta kana murahna Gusti supaya disalametkeun tina seuneu anu ngalentab-lentab ningali kaayaan kitu ribuan jalma surah amal-amalan heuh tarik batan tadi aja taban askan lamun teu erah ku ka kota nomeureun ajrag-ajragan bari emprak luhur panggung ningali panitana aya dina kemenangan tekung silila geret gudang seuneu ditutup sarta mayit dua panita anu biasa nyembahna langsung diamankeun ku para panakawan nya ti poe eta pisan sakumna rahayat Yaman ngagem agama Yahudi guaran dina waktos ayeuna urang cekapkeun sakieu heula mugi bae sasiereun sabeuneureun sing aya pulunganana khusus kanggo pun emang umum kanggo palawargi anu parantos ngimeutan ieu rekaman ti awal dugi ka akhir urang teuneun dihandelem hieum tuna dihanjuang siang paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui bobot sapanon carang sapakan ngeda agung cukup lumur jembar hapunten
Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyan wa rasulah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.